Cina urang ayeuna mah tambah bae geus urang mah belajar ibadah salah. Ulah belajar ibadah di jero nu geus diatur. Geus bae sakitu 3 liter setengah titik nupang bagus-bagusna meulin beasna. Trasing hade urang wajib ngaluarkeun zakat saurang saso sok teh 3 mud samud saleter mucung berarti 3 liter setengaheun lah 3 liter setengaheun saurangna teu bisa ditambah teu bisa dikurang. Lamun orang Jawa di dieu teh hendak balik ke Semarang ngajak kata di Semarang ulah di dieu. Lamun hendak balik ke Surabaya ngajak kata di Surabaya. Sehingga deh abeh mantep ya ibadah ya. Ulah sok aja diomong-omong ngontrak di sini zakat di sono naon hubungan aja ngontrak ya mayarnya nama. Ye sok aja dihaharuan batu deuk ibadah bener. Ulah sok itu jadi jangan ngising di sini apa di sini atuh ngising mah de bandem dihanap ngajakat mah lain deui macam-macam ibadah da kos kitu tadi mantap kurang mah ieu kula mah nyaritakeun nu mantep deuk balik ka Jogja di bulan Ramadan di ditu di Jogja engke ngazakatna di dieu ge santri di dieu tilok ditarima ku kala nu deuk balik di imah ngazakatna ulah ka dieu ulah engke di imah ngazakatna kecuali nu endek lebaran di dieu mas-mas mbak-mbak baru ngazakatnya di sini nya jeung mun dicaritakeun masrof zakat da sing bener lantaran aya hak-hakna ulah sambarangan supaya mantep di ibadah teh ulah sok aju dihulah dihelah sagala ka mushola sagala ka masjid zakat ulah fakir miskin ya. Jadi jang supaya orang ibadah mantap. Iya, salah penggunaan. Orang zakat ke pemerintah, tampung ke pemerintah, aja ke pemerintah, di kamu sholakan di kamu majelis salah. Fakir miskin, mustahik zakat masjid. Mustahik zakat itu musola. Mustahik zakat majelis taklim. Adapun nyana neuk ngalaksanakeun seperti eta, sabodok ulama ngan ngabejakeun doang. Ulama hayang henteu dibere tilo ente kumaha sayang ngan ngabejakeun salah teh kos kitu teh nu bener nalah isaralah bae ieu keur carita ngaji bali mah mustahik zakat masjid mustahik zakat majelis mustahik zakat kiai dibere Samarenda menang di zakat kadang ya ngarenjak betungtung nama itu kudu jelas tah mustahik zakat asam aya 8 nya fuqara masakin kemudian mu'allafah qulubuhum kemudian atuh dan lain-lain sebagian anu geus urang nyaho lah geus fakir miskin bae nu hese-hese lah fakir miskin bae ulah nu hese-hese ini mah keur carita adapun ditampung ku pemerintah kemudian pemerintah nyalahgunakeun tinggal tanggung jawab di akhirat rasakeun henteu kumaha teh ayeuna ngan nyaritakeun ngaji teh kos kitu salah teh kos kitu tah salah bae bener bae adapun nyana nampung sangat bagus sebenarnya mah aya badan amil zakat ditampung mantep gua ge setuju jasa setuju kuda ge lain lalagaan. Nah, tinggal bagi sabara kecamatan sabara desa, berapa fakir miskin, mantap jasa, udah sok aju salah guna. Ndek dibikeun BHS mah ka kiai segala atlas, di Pudoli mah embungeun atlas yang BHS bae. Malah mah yang tamer dua deui nya nama hayangna. Ulah ti zakat. Ulah ti zakat ulah. Ya kan dewe ada sosial usege, ulah nu kos kitu haja disalahgunakeun. Kan jadi berat kurang kan hayang mantep kurang ibadah teh ya nah ya sakali deui emas mbak ndek zakat nu ndek balik mending di imah ulah sieun dihaharuan supaya mantep ibadahna aduh cenah ieu di dieu ge dipaksa bere di dieu mah ala kadar bae saha RT na teh nih uang rokok aja ya tuh ini mah buat RT aja saya ngezakatnya nanti di Jogja udah itu tanggung jawab saya urusan saya cek RT entar di sono nggak ngejakat di sini nggak ngejakat urusan gua itu mah mau ngejakat mau enggak itu urusan gua ke neraka gula gua
Ieu keur carita ibadah supaya rapi, supaya orang mantap. Orang kan kieu aing ieu dicokotan bae ku pamarentah sih ditasarufkeunna bener henteu daripada kos kitu. Mikeunana bener henteu sih pamarentah janu geus-geus mah pamarentah teh teu adil ieu. Boro-boro eta atuh duit nu jelas-jelas ge kudu ka dieu kudu ka ditu jah henteu. Ieu bae haju kos kitu ieu nanaonan ieu pamarentah daripada orang ngeraung kos kitu kukuda dibejakeun. Geus balik. Lamun orang boga duit tah tama tolak bala aing mah jeung sia. Ke aing mah di. Masyaallah karim. Urang wajib lamun urang boga ye salaki wajib ngazakatan urang nu wajib dinapakan ku urang wajib dibere zakat ku urang kemudian pamajikan urang wajib dizakatan ku urang anak urang wajib dizakatan ku urang lamun can mampu wajib dizakatan hadam urang lantaran urang boga hadam ku sebab urang gering sok ngahadam urang wajib urang dizakatan lantaran urang terlalu lintu awak urang teh kudu dihadaman punya anak hadap urang wajib dizakatan ku urang. Tapi lamun hadam-hadam tukang nyapu, tukang itu mah tunan gitu ngaranna dagang, hadam urang tukang malukun teu. Ieu mah jang kebutuhan urang sehari-hari eta hadap wajib ku urang. Urang miskin, pamajikan urang kaya, pamajikan urang teu wajib zakatan ka urang teu kudu wajib zakat. Pamajikan urang ge teu wajib zakat sebab nyana wajib dizakatan ku urang. Kemudian urangna miskin teu kudu ngazakat. Babari kan ngan sunah nu boga mah pamajikan duh ngazakat pak bapak boga ngazakat henteu kuduna bapak ngazakatan kula nyaho itu mana junta ya aing dipencet ge lain keluar duit tai aing keluar itu boga teh cek pamajikan aga ya yang kakak tah mere heula pamajikan ka salaki tah kajang yang zakat ti sia bager tuh kula teh asa agak satu tah jadi geus dibere karak dizakatkeun kos kitu teh kaayaana masyaallah karim lamun urang ngazakat ulah mikeun kanu diwajib ka wajib anu dinapakan ku urang ngazakat ka pamajikan teu sah lantaran pamajikan wajib dizakatan ku urang ngazakat ka anak urang teu sah lantaran anak urang kawajiban urang ngazakat ka bapak urang teu sah lantaran bapak urang kawajiban urang boga bapak kolot ngazakat ka bapak kolot atuh teu naon sebab bapak kolot teu kawajiban urang ja aya bapana ieu ieu supaya nyaho supaya ge urang bulak-balik bae ngazakat ka pamajikan ngazakat ka salaki sage ka pamajikan nanaonan mending diliwet habak ulah salah aya paranti sanajan geus nyaho imang ngelingan hungkulnya Kanjeng Nabi man fariha biduhuli Ramadan sajelma nu bungah jasa ku asupna bulan Ramadan ku datangna bulan Ramadan Ar-Ramahullahu jasadahu alan nirar maka Allah ngaharamkeun kana jasadna ka neraka. Waduh. Bungah doang ku datangna bulan Ramadan haram ka neraka. Bungah doang can puasa can naon. Can puasa can naon bungah doang geus moal ka neraka bae geus. Ngan ai bungah mah pan lain disut di dieu tah. Di dieu mun ditanya ya kabehan sia bunga dan teh ya asupna bulan Ramadan geus dibejaan ku kiaina bunga mun ditanya mah naon sebab nu mantap bunga eta ngabuburit rame di Citra masyaallah bari ngadaguan kebegan jagong teh antingna gede sabolah buukna beureum sabolah eta bae taresep jasa aya nu lain kitu aing mah lain kitu bunga ya kunaon bunga teh aing mah lain naon bukana doang aduh asana kunaon mah rujak di dieu sirup di dieu kopi di dieu susu hampir aing teu bisa salat maghrib eta doang da aing bunga teh aduh macam-macam aing teh urang mah lain aing mah bunga puasa teh sahur doang sahur kuna ngasana geunah eta sahur teh jadi geunah kan ku emak aing
Jadi itu nikmat jasa sahur aya. Tapi aya nu kieu di Cikupang mah aing bulan puasa lain kuna naon. Ciloknya heubeurang. Eta bae nganyoda maghrib bae. Ambo pohara aja. Masya Allah, macam-macam jasa jelema bunga kedatangan Ramadan teh macam-macam. Memang lamun encannya mah kajrona Ramadan pasti kitu mah. Memantak kudunya heula kana jerona kana eusina Ramadan. Aya naon sih? Pasti urang ge bakal bunga. Lamun nyaho keagungan Ramadan, mun nyaho ka kemuliaan Ramadan, mun nyaho kana kagagahan bulan Ramadan, pasti sahabat ge bakal bunga. Ai kitu kumaha Ramadan? Ramadan mah lain sembarangan. Nomor kahiji tadi dijelaskan man shoma Ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambihi wa ma ta'akhkhar. Kagagahan bulan Ramadan bisa ngahapus dosa nu geus jeung nu encan coba eta. Gagah jasa ta bulan Ramadan. Beberean bulan Ramadan teh gagahna bisa ngahampura dosa nu geus jeung nu encan. Kakarak wih mantepnya. Urang ge kadatangan jelema teh aya anu bunga ka urang, aya anu biasa-biasa bae ka urang, aya anu sebel kadatangan jelema teh. Aya anu datangna ka urang ngabungahkeun jasa, di mana datang sonona luar biasa, ngobrol tepati loba begitu ku urang nanya naon kebutuhan, dicumponan ku nanya manehanana bahkan dileuwihan, bahkan ngajanggihan di manehanana ieu mah kakarak sakieu ke bulan hareup mah mungkin 2 lipat insyaallah, mudah-mudahan kula aya milik teh asana ka ditu nama eta dibuktikeun ku nya unggal bulan mere nya teh di hareupeun mah kieu we ka mananya Pak Haji nu eta teh eta. Tah di arep-arep sebab bunga. Aya nu biasa-biasa bae datangna ka dinya aya habar mah bunga mere mati lo. Beres tadi. Aya nu ka dinya dengan moal ceurik doang. Moal ceurik ka dinya teh. Kunaon teh? Penta tulung jakenan. Anak geus asup sakola kurang duit 2 juta. Nu kamari ge can dibayar. Ya kuaring minta tulung deui bae. Tah eta mah lamun deuk datang deui teh bebeja ka pamajikan, bebeja ka haji eueuh kitu. Eta teh tamu teh macem-macem. Ieu keur carita jelema nu henteu ikhlas. Datangna bulan ge sarua bae tah kos kitu teh. Lamun bawahan kadatangan atasan bunga lantaran atasan biasana sok barabere. Tapi baheula nu kuari mah lain, justru atasan teh neken ka bawahan, bolon kuari mah. Baheula mah mun deuk kadatangan timpro teh bunga, tapi kuari mah mun deuk kadatangan timpro teh sebel lantaran timprona nyundatan malulu. Eta di ditu di Malaysia. Menang niru di Indonesia eta ge sarua. Baheula mah deuk kadatangan bupati teh bunga lantaran bupatihna nyumbang, bupatihna tah jang anuna kuari mah bupati geus telepon ka camat kondisikan saya mau datang, goblok teh tah bupati. Eta di Lampung tah mau kos kitu. Menang niru di dieu di Jakarta. Jadi kos karar itu kuari mah tah. Baheula mah lamun di sakolahan deuk datang penilik buah eta guru bunga kabeh, budak bunga kabeh lantaran deuk dibere ilmu, deuk dibere penerangan, tur manehanana nyaritakeun aya kelebihan dana di atas jang guru. Kuari mah pendidik datang ka sakolahan nya menta dikondisikeun tolol di goblok. Eta di ditu di Jogja teh mah. Sakolana di Jogja tuh di dieu ge diteruskeun karari itu. Nariruna Yahudi bae kabeh. Jadi teu bunga, budak guru kadatangan penilik emang bunga henteu, merengket. Irisan. Tungtungna manu ditekeun orok kondisikan buat atasan kita. Jadi karar itu ya, seuri heueuh beureun tah kajian kumaha teh. Guru tanu seuri guru kajian itu. Tetep cali berlain deui. Nu beres.
Mudah-mudahan ku aya pengajian ieu jadi beres. Bawahan jeung atasan beres, rakyatna jeung pejabatna beres, muridna jeung guruna beres. Kuari mah boro-boro dek kadatangan bupati atau atasan, boro-boro dek kadatangan pimpro, boro-boro dek kadatangan penilik, ya bawahan teh. Sangkilang murid dek kadatangan guru nirisan. Murid dek kadatangan guru nirisan. Emang kuna urut bulan kamari ge guru ka dieu aing kotok can kabayar. Kuari dek datang di embe asana ye. Guru begitu teh. Eta kiai eta. Bangsa kiai Golkar biasana guru teh. Masya Allah, hese biasa anu kurang datang teh jelema bunga. Coba lamun kadatangan ku kiai bunga jasa emang gonon gitu. Nyana mau berkah tata dina aing keur memeh datang mah dagang teu maju barang kadatangan nyana mejejes darah. Tambah lebay bodalna diangkut ka abah punya. Eta teh bunga takut itu. Aya teh guru bae geus salah guru ngaji bae geus salah kiai bae geus salah. Oh atuh ka ditu nang sangat didik ya di Indonesia sehingga kadatangan kiai bae ge teu bunga luar biasa. Ndek ngundang mubalik bae masih perhitungan gina sabar duitnya. Kok gitu sih? Itu deh kumaha ilalakona kok bisa jadi kieu gara-gara bintang film milu jadi dai. Gara-gara musikus jadi dai, anu nyana mah memang fokus kadinya lain dek dakwah aju kiaina deui ka bawah. Tungtung nama ambalayah kabeh. Teu bunga kapanggih jeung kiai kapanggih jeung guru ngaji teu bunga lantaran nyana sarua jeung preman di sisi jalan di pengkolan ojek di pasar baru Tangerang. Naon bedana ngan ieu mah preman bersorban. Lamun di itu PNS mah preman berdasi, lamun atuh itu mah geus puguh preman bergelang bahar. Jadi gua emang gila lakon jadi preman kabeh. Mudah-mudahan orang kabehan jadi preman Allah. Berani maju demi Allah. Berani berkorban demi Allah. Kajian orang jadi preman Allah subhanahu wa ta'ala. Atributna bebas. Dek kumaha bae. Gagah Ramadan. Ku gagahna bulan Ramadan urang bunga. Sebab kahiji bisa ngalulitkeun dosa-dosa urang nu enggeus jeung nu memeh. Masya Allah cak urang pahara amat eta bulan Ramadan teh. Nomor kedua, Ramadan eta bisa supidati sayatin setan bisa dibelenggu ku Ramadan. Bisa dirantai ku Ramadan teh. Ku kagagahana bulan Ramadan setan-setan jeung jin teh dirantai ku bulan Ramadan. Saha nu bisa ngarantai ka setan? Ka anak urang teu bisa ngarantai. Nazarudin ge teu bisa dirantai. Para resejasa senturi teu bisa dirantai sebab acak-acakan ka dituna. Ieu mah jurig dirantai ku Ramadan. Mudah-mudahan Nazarudin beunang dirantai ku Ramadan. Bangun greget cenah. Boleh disebut-sebut sebab gama terus ke istana jurusanana. Mantepkeun welanan. Aduh, Masya Allah, diurang sabaraha ranteun loba biasa. Eueuh rantena apa tuh bisa dirantai sih? Mun bener-bener eueuh jangan rantena, bebeja ke kula, siap kula pangodokan aya keneh. Tukang nyeun rantai di pangodokan. Nang neng nong. Ya teu nyahoan. Ya, setan teh dirantai ku bulan Ramadan, ku gagagahan jeung ku keagungan Ramadan, setan dirantai. Masya Allah. Geus asal asup ke bulan Ramadan, urang geus moal babarengan deui jeung setan kecuali jelemana nu ngahiji jeung setan. Lain deui eta mah. Dak para ulama ngajelaskeun hadis eta nafsiran eta rami. Dipertanyakeun ku ulama di zaman sahabat kene, pan setan dirantai. Pan atuh di bulan puasa nu bobogohan terus bae. Nu ngabuburit make celana pendek.
eta aing mah resep ngabuburit ka puring teh eta doang tah. Loba urang rajek teu maraga jalana panjang. Insyaallah resep cenah aing. Pada setan tang gitu ngaranna teh. Dipertanyakeun kunaon eta? Oh, ieu setan teh nu dirante mah nu marodah. Jin-jin jeung setan raja-raja. Nah, adapun anak buahna malah satir anak buahna sama. Saking diantepkeun bae lana. Bebaskeun anak buahna mah. So masalah lamun rajana dirante bener-bener nu ditengkel kayu. Nu di non guha dirante anu di laut di batu anu ditanggal caringin roboh tanggal caringin durante macam-macam tah aya anak buah nama teh sabaraha ieu cakeun tadi diantepkeun berkeliaran ngan nyanang geus teu bisa karajana mah aya nu kitu nyaritakeun aya anu setan dirante teh lamun urang na puasa na rapih jeung bener nyana teu bisa ngagoda ka urang. Mun urang puasa na sesuai syarat jeung rukunna, setan teu bisa ngagoda ka urang sehingga puasa urang mulus ditarima ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Macam-macam penafsiranana. Gagah bulan Ramadan teh lain letik-letik bulan lantaran kagagahanana bisa ngahampura dosa samemehna jeung sanggeusna bisa kitu sukidatis sayatin wa maratu jin kagagahan Ramadan selanjutnya naon deui bulikat abwabun nar lawang neraka langsung ditutup dengan agungna bulan Ramadan eueus nu bakal ka neraka tutup lawang neraka gagahna bulan Ramadan teh bisa nutup lawang neraka bahkan wa futihat abwabul jannah lawang surga dipolongo-polongokeun kuari teh geus mulai kuncina geus tinggal brah jadi kagagahan bulan Ramadan teh hiji ngahampura dosa memeh jeung dosa nomor kadua bisa ngarantai setan jeung jin nomor katiluna bisa nutupan neraka lawang neraka ditutup kabeh palam yustah minha babun hiji lawang acan nu dibuka nomor kaopatna putihat ababul jannah lawang surga dibuka dipersilakan untuk orang yang berpuasa masuk surga lewat jalan mana baik bahkan aya hiji lawang sumia rayyan babroyan la yadkhuluh moal aya nu bisa asup kana eta lawang ila shaimun kecuali nu pararubasa hungkul jelema nu puasa aya lawang khusus ngaranna babur rayyan jalan mana bagi silakan ngan aya nu istimewa bagi jelema nu sok puasa di bulan Ramadan nah aya babur rayyan memehna di dinya disadiakeun minuman heula ketika urang asup ka surga geus ngararinum geus teu hayang nginum naon dahaga saeutik-saeutik. Masya Allah gagah jasa bulan Ramadan bahkan lain sakadar sakitu sapoe-sapoena 100.000 jelema nu dimerdekakeun dibebaskeun tina neraka penghormatan terhadap bulan Ramadan 100.000 manusia per hari keluar tina neraka anu mestina disiksa ya ieu menang dispensasi ti Gusti Allah Subhanahu wa taala manehanana bisa dikasorgakeun bebas tina neraka. Ya Allah mentak gelain lalagaan ya Allah bae ngahampura sakabeh dosa urang ku agungna bulan Ramadan maknya urang ndek dibawa dosa urang ka bulan Ramadan rugi anak Allah bae Allah nu boga langit bumi ngahampura ka dosa urang kunaon atuh gara-gara urang teh jadi bebesanan bae teh ngomong jadi doang bebesanan atau tadina orang bobogan jeung itu hebat di kawin ku batur eta urang datang ka kuari jeung kawitna tolol tante ulah kitu atawa deuk meunang keuntungan tadina partner bisnis urang teh jeung itu akhirna teh jadi urang teh partner bisnis teh jadi dagangna itu keuntunganna gede urang tinggalin bendu urang nanaonan jak kabeh ge geus diatur ku Gusti Allah Subhanahu Patang mentak budaya Jakarta mah budaya Jakarta iya asal dek Ramadan be minta hampura ka indung ka bapak minta hampura ka dulur minta hampura ka tetangga minta hampura ka sesama
Ia adalah budaya Jakarta tah. Ia maksudna Allah bae ngahampura, ieu urang geus silih hampurakeun. Tah kitulah mentak wayahna nya, komo nu boga pamajikan dua mah nya. Boga pamajikan dua mah wayahna. Duh, kaji gitu kumaha. Kau geus bingung bae aing si minta hampura ka mana. Nu kolot jeung nu ngaret tereteh jasa. Masya Allah, Masya Allah. Nih, cek tadi gesah jelema nu puasa imanan, percaya. Artinya percaya tasbih, nemah luar biasa karena Allah. Siap diperintah ku Gusti Allah. Puasa teh siap jasa, nemah jasa, ridho jasa diperintah puasa ku Gusti Allah. Geus teh pokona mah eueuh dosaan eta jelema. Asal siap nemah. Urang malain kadang-kadang lamun diperintah ku komandan menemah jasa tapi diperintah ku Allah mah waduh nyungkelit bae. Polisi, tamtama, prajurit dititah ku komandan siap dan. Saya lakukan perintah dan. Abri gitu kayak ini. Titah ku komandan siap dan. Titah puasa. Tidak siap loh. Waduh, eta lamun dititah ku komandan mah dititah ku bupati bae bawahanana siap Bapak saya laksanakan. Dititah ku gubernur siap. Awewe gubernurna lalaki kiai nu dibere duitna siap. Taronya sapan. Siap. Teh diparentah ku jelema mah siap dan. Tapi diparentah ku Allah sakitu make baret beureum di dieu. Di dieu lagi bintang lagi geus lain 5 de 7 di dieu. Tidak ku Allah lantas siap ya. Kita ulah korupsi henteu, tapi ku komandan mah siap dan. Masya Allah. Eta mah deres pimpinan-pimpinan. Ieu mah aya hiji lalaki nyandung di ngora bae kanu kolot jarang cara urang bojong. Hiji waktu bulan puasa nyana nu kolot lah ingat dicarekan dari naon datang nu kolot. Ka dieu mohon. Sabaraha eta balik? Oh, sakumaha ditanya ku dan Ramil. Berapa dia balik? Ya dihitung baik. Nih hitung baik. Di mana baik gua nih? Itu jadi mana di itu? Ada tengah bulan itu baliknya. Itu baru naik ke hitung mah. Ya kan ke kamar. Ya nak kamar. Di kamarnya nak bubuka. Nu kolotnya udah bubuka. Ayo cari bareng. Dia bulan puasa. Bulan puasa dia itu balik. Sekalian kesempatan. Kumaha teh cakna siap dan. Atau kira-kira dititah kudu kolot sieuneun jasa siap dan keneh bae. Kabeh ge siap bae tapi dititah ku Allah kadang-kadang beuteungna dayut, kumisna mablang, jenggotna tempong, neangan warteg nu teu kadeulean suku. Masya Allah. Coba deuleu ku urang aya budak detik umurna kakarak 8-9 tahun aya nu kuateun puasa nu 10 tahun kuateun puasa nya teh dilatih teh ku indungna nu 11 tu 12 tahun mah geus poboh loba jasa tama SD ieu nu kakarak kelas 3 kelas 4 diajar puasa kuat teh kunaon nu gendut teu puasa. Di pasar Kemis eueuh kitu teh eueuh sama dina ayana ge tama kikiriman ti Cikupa tama. Eta ya Allah mun dipikir ke urang ibadah teh kos kitu. Kapten tinggal kapten tapi loba nu teu puasa, jenderal tinggal jenderal tapi loba nu teu puasa, prajurit tinggal prajurit tapi teu puasa. Ketika dititah ku komandan nama siap dan kabeh ge. Eta bae tah Ki Haji titah kuno kolot siap dan. Tapi tidak puasa mah keulah. Masya Allah. Iyalah lamun teu imanan wah isaban mal karasa gedena Ramadan. Tuh jadi lawanan Ramadan teh lain lalagaan bahkan ditambahan deui la khulufu famissaim atyabu indallah min lihil miski. Bauna ambe sungut jelema nu puasa leuwih seuit batang ambekna minyak misik. Masya Allah. Coba cek bulan puasa ambean sungutna.
bandingkeun jeung minyak misik coba ge ieu ka Kangjeng Nabi barang diambeun jah henteu jadi mah buka daw Paringanan Allah indallahan atiyab wa indallah leuwih bagus teh munggu Allah min rihil miski ibatan ambu minyak misik ieu seungit malaikat ge ngadeukeutan jalma nu puasa seungit jasa cek malaikat masyaallah bisa komunikasi manusia jeung malaikat model para rasul model para nabi model para wali-wali Allah subhanahu wa ta'ala kuari batu jahun kawali Allah padahal dina Al-Quran aya ala inna awliya Allah ila khawfun alaihim walahum ya PKS bagus dipercayain kawali Allah Wahabi itu dipercayain kawali Allah nyana mah nyana nyarekanan ka Imam Syafi'i wali Allah ka Syekh Abdul Qadir wali Allah kege nyana ye bakalna ye ngusuk panyarekan nyana emang kumaha di Indonesia malain lalagaan lantaran anu ngembangkeun agama di Indonesia para wali Allah sementara kuari loba kelompok-kelompok anti wali Allah ngusruk sia di tabakar eta ke dia ih lalawora emang kumaha gitu wali teu puguh teu karuh kuburan di mana karangarana di Tanjung Priuk terjadi seperti eta di Cikini eta mun lain wali Allah moal bisa yang loba-loba di Indonesia jenah ini kuaripan di dia ngaji ini lain jelema kabeh setan sawareh mah ieu teh aya jin di dia ge termasuk wali Allah subhanahu wa ta'ala anu jelas yakin wali nikah mah aya jasa ieu tuh la khulufu famusaim atyabu indallah min rihil ya Allah Lusa ini farhatan bagi jelema nu puasa bakal boga kabungahan dua. Hiji farhatun hina yuftiru waktu buka pohara jasa bungahna. Wa farhatun hina yalqarbah. Kedua kali kabungahan jaga di akhirat ketika orang dipanggil ku Gusti Allah subhanahu nikmat jasa kaparangi urang jeung Gusti Allah. Panggil ke Junaid dikupa maju abdi Pak abdi Gusti Junaid mohon malaikat manggil coba buku nened iya abdi buku barat tahun hirup ned lalu bawa omong ayat tulisan nabi dinya cek pan tenang amat net atuh kula mah salat biasa puasa biasa Imana dikupa azo kapuri citra ente pernah tadinya ngan ngutus doang palingnya amprok jarapi ieu mah puasana maju bisa ningali langsung ke mah kaku nu ku urang kuari di ibadahan Allahu akbar sami Allahu liman hamidah kuabe nuku urang kuari disebut-sebut Allahu akbar sami Allah at-tahiyatul mubarakatuh shalawatu thayyibatu lillah tabangsa lillah Allah nah jaieu warenganan Gusti Allah engke bae teu bisa kuari moal bisa itulah kagagahan bulan Ramadan nu jelasna dek mawa urang dibawa kana kasalametan yakni dimualkeun asup ka neraka rek diasupkeun ka sorga gagah jasa ieu bulan Ramadan sambut bulan Ramadan lantaran gagah jasa agung jasa jeung mulya jasa mudah-mudahan urang kabeh diberi panjang umur bisa datang ke bulan Ramadan sehingga orang bisa ngalaksanakan puasa di bulan Ramadan intinya orang menang ridho Allah subhanahu wa ta'ala di bulan-bulan tertentu boga katangtuan nu wali istimewa di bulan Ramadan teh katangtuanana unzilat suhuf Ibrahim fi awali lailatin min syahri Ramadan awal bulan Ramadan turun buku Kangjeng Nabi Ibrahim alaihissalam unzilat at-tauratu li sittin baina min Ramadan
Taurat diturunkan di bulan Ramadan tanggal 7 setelah genep 7 berarti. Wa unzilal Injil diturunkan kitab Injil salasa asyarata mabaina min Ramadan tanggal 14 bulan Ramadan. Wa unzilal Zabur di samana asyarata khalat tanggal 19 Ramadan. Wa unzilal Furqan di arba'ina usrin khalat min Ramadan an mu'tamadna ayanan Al-Quranul Karim diturunkan tanggal 25 bulan Ramadan. Diitilafkan antara 25 jeung 27 nu mu'tamadna tetap tanggal 25 bulan Ramadan. Jadi luar biasa bulan Ramadan. Urang teu pernah amprok jeung Kangjeng Nabi jeung teu pernah babarengan jeung Kangjeng Nabi, tapi pidato Kangjeng Nabi ketika diinstruksikan puasa bulan Ramadan ditulis ku para sahabat, ditulis ku para ulama, di Bukhari aya, di Muslim aya, jeung di hadis-hadis lain ge aya. Nah ieulah urang ngadengekeun pidato Kangjeng Nabi, ceramah Kangjeng Nabi ketika Kangjeng Nabi diinstruksikan puasa tahun kedua Hijriah. Turunlah ayat ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus. Kangjeng Nabi langsung pidato, iya pidatona. Ya ayyuhan nas qad azallakum syahrun azimun syahrun mubarakun fihi lailatul khairun min alfi syahr. Ja'alallahu siyamahu fariyadatan wa qiyama lailihi tatawan. Man taqarraba fihi bi khiswatin min al-khair kana kaman adda fariyadatan fi maswah. Wa man adda fihi fariyadatan kana kaman adda 70 fariyadatan fi maswah. وهو شهر الصبر والصبر ثوابه الجنة وشهر المواساة وشهر زيادة في الرزق من فطر فيه صائما كان مغفرة لذنوبه وعتق رقبة من النار وكان له مثل أجره من غير أن ينقص من أجره شيء. Kayak ceramah Kangjeng Nabi. Sahabat mah barang diceramahkeun talar kabeh. Coba kuan. Inu mantak ayat tek nage ceramah nanti katalar ku sahabat langsung ditulis mantak bisa didengekeun ku urang ku ari nu ngaji mungkin 1.000 10.000 20.000 mun ditanya saurang saha nu talar balik kabeh asana aji nyana malik deui ka kiaina coba kiai talar teh henteu jauh omoai gitu urang mah sakiayana bae ngan engke cek nu mawa HP di imah we ya kayak kepanggih kayak di imah jadi kuari mah mementingkan elektronik batan otak. Entak dek ngalawan ka Imam Syafi'i kumaha? De Imam Syafi'i mah asal ngadengi teu pernah poho. Asal ngadengi kabladina teu pernah poho Imam Syafi'i mah. Di dieu teh di dieu pulpennya mah teh percis kos tukang bas. Tukang bas mah diceuli teh naon? Hah? Patlot. Ai Imam Syafi'i mah di dieu teh pulpen parantin nulis asal ngadengi ngaji seset asal ngadengi ngaji seset. Urang mah deuk kumaha sesetna jatuh panuduk 2 piring tunduk. Buku digantungkeun bae kan di Imam Syafi'i. Tak kuari aya anu endek ngalawan ka Imam Syafi'i. Cabok. Cabok jelema tolol takabur teu gede hulu teu kopiahna ge pasti nomor 55 teu jelema. Soal mati pernah maca biografi namureun ka Imam Syafi'i ya menjelma atak keneh sama pasti teu kudu ngalawan Imam Syafi'i aing lawan ku sia asal lobaan ceramah Kangjeng Nabi puara jasa ngegedor hati sanubari ya ayuhan nas wahai manusia baheula makan ngan di Madinah doang tahun kedua Hijriah. Tapi kuari kan kadenge kurang Cikupa. Nu ngaji mah jeung nu teu nundutan. Kadenge kan naon ni. Panang lama teh. Ngajai. Aduh. Qad azallakum syahrun azimun. Geus niuhan ka maneh kabehan bulan anu agung.
Urang teges diiuhan ku bulan anu agung. Lamun urang aya iiuh boro-boro iiuh tenda nu gede, boro-boro iiuh hotel, boro-boro iiuh istana, sangkilang payung bae ge cepet panas ngeunaheun komo aya si doi di. Wah. Buat iiuh. Doi teh naon emang nyawa gitu nyawa. Geus datang Syahrul Azimul qad aghallakum Syahrul Mubarakul, bulan anu pinuh ku kabarokahan. Di mana kabarokahanna teh fihi lailatul khairun min alfi syahr. Dina bulan Ramadan teh aya hiji peuting nu leuwih bagus tibatan 1000 bulan. Ya Allah. Emang kumaha mimitina ieu 1000 bulan kieu? Zikra li Rasulillah, diceritakan ke Kanjeng Rasul rajulun min Bani Israil hamalas silah. Baheula di Bani Israil aya hiji lalaki mamawa senjata ala atikih di pundakna fisabilillah ngagungkeun agama Allah. Pokona 1000 tahunnya mawa senjata neangan ridho Allah teu meunang aya munkarat. Asal aya munkarat epas, asal aya nu main gaples epas. Aya nu main catur babat ku cenah. Aya anu main kartu babat ku cenah. Aya nu korupsi bagi dua. Jakarta tamah kos kitu mah. Henteu ieu mah henteu. Babat ku cenah. Ieu lamun Nazarudin hirupna di zaman ieu ya. Anggeus jadi lembu cenah. Sasakaran Nazarudin tadi. Sadayus. Tadi bangun baturna sih nyarah kabeh. Itu Masya Allah. Indonesia barang reformasi jadi kieu. Isin aing mah memengkedasina ge. Tambah leleb kieu Masya Allah. Mudah-mudahan ku gagahna bulan Ramadan para pejabat bisa jadi tararobat. Gede amat amina. Bangun enjaan teh gregetna gitu. Sekali deui mudah-mudahan ku aya bulan Ramadan pejabat-pejabat tararobat. Ya Allah mun kadengin ku nyana teh mah kadengin nyungkun tanawan cenah. Ramadan gagah jasa setan bagi dirantai, mudah-mudahan pejabat ge. Ye. Aduh, ya Allah. Makaring loba sia ye pejabat nu ngaji di dieu. Lain lalagan loba teh kaing loba-loba. Dan moal salaman keng gesanana. Geus tetep aing ngampura ka nyeuna ge. Aduh, tadi ge kadele cepak lain deui. Lain cepak putih oh iya pasti beungeutna. Lain deui cingeusna ge. Jeung atuh bajuna ge beda pan kadeleuna lain cara sia. Kalalotor gitu bajuna. Atuh ada balik teh heula atuh pejabat. Ulah tenang. Moal naon. Bota kumaha budak leutik. Ye, urang seseh diri urang. Melalui khutbah Kangjeng Nabi, urang teu pernah amprok jeung Kangjeng Nabi, teu pernah ngadengekeun langsung ceramah Kangjeng Nabi, tapi tek ceramahna aya urang bacakeun. Ya ayuhan nas, wahai manusia, qad azallakum syahrul azimun, syahrul mubarakun fihi lailatul khairun min alfi syahr. Baheula didongengkeun ka Kangjeng Nabi, aya hiji budak ngora lalaki mawa senjata 1000 tahun sabilillah nyana, terus-terusan temenang aya munkarat. Wah, cak Kangjeng Nabi pohara amat wajib Rasulullah lidzalik. Pohara amat cak Kangjeng Rasul teh himmah nasabilillah. Hayang amat umat kaula teh ya. Ya, hayang kos kitu tah. Hayang garagah negakeun agama. Hayang garagah sabilillahna. Hayang garagah amar ma'ruf nahi munkarna. Mun umat Islam garagah amar ma'ruf nahi munkar, moal aya gereja di urang. Moal aya. Komo lamun muih na gagah. Ieu kan karena pelentak-pelentutna muih. Anu tiheula tanda tangan teh muih. Tiheula tanda tangan teh anu ku urang disogok. Nu ku urang dipilih. Bupati mun nyana teh tanda tangan jan teu. Apa caknya demokrasi pan mayoritas teh Islam di Tangerang mah pan Kristen hiji-hiji acan. Kok atuh aya datangnya na aya. Nah iya mantap ulah salah milih pejabat tak kudu dah milih pejabat nu anti Kristen, anti Yahudi.
Tah, nu kudu mah kos kitu. Moal aya cenah kiai minimal nu rada deres we atuh ka agamana ulah ngantep teuing. Dia moal aya keur mah di negara urang mah demokrasi lain negara Islam hese dek negakeun agama teh. Hese atuh minimal nu kadeuleuna kopehna mancrit we atuh. Misal kadeuleuna kopehna mancrit we wah ieu kori berarti serang ya kajen kumaha. Teh mah cerita Kangjeng Nabi teh berharap amat bu hebat amat eta sih budak ngora. Amar ma'ruf nahi munkar sabilillah teureun 1000 tahun mana ting hebat memang hebat tidinyalah wa tamanna li ummatihi ngarep-ngarep Kangjeng Nabi di jero hatena ka umatna hayang amat umat kula kos eta lalaki mun aya nu berjuang seperti kitu sadesa 5 bae asana mun di desa 5 nu kos kitu asana hulu saha ya ulah kepala desa siapa? Iya mapan geus eueuh suara amar ma'ruf nahi munkar unggal lembur teh geus eueuh geus teu wanian nyaritakeun bahwa minuman haram, teu wanian nyaritakeun zina haram, teu wanian nyaritakeun kredit haram, tarolah nu nyaritakeun mah meureun aya keneh nu bertindak mah eueuh. Ngomong tinggal ngomong mabok haram, ternyata di sisi imah nu ngomong ge buadeg nu mabok. Zina haram, anak zina ambalaya. Meureun 5-10 tahun mah kahareupna mah meureun moal aya anak jelema ka ditu anak zina malulu naudzubillah min. Karna naon? Eueuh anu amr ma'ruf nahi munkar. Eueuh anu amr ma'ruf nahi munkar ngan saukur ngomong deres aya keneh ngomong we di taun sakieu deres kiai-kiai darekeun keneh ngomong ka ditu mah meureun lantaran dikondisikan kita ditangkap ngomong tangkap geus ngomong sakumaha kotok jago bae beureun jeung kotok biang kotor seuris sia naon emang gitu kotok aing mah eta ya Allah ya Rabbi wa tamanna li ummatihi Kangjeng Nabi ngarep-ngarep pakola cek Kangjeng Nabi ya Rabbi Gusti Pangeran Nabi ja'alta ummati absaral a'maron wa aghlaha a'malan Gusti abdi mah hayang tinggal hayang cara anak muda di Bani Israel baheula dibere umurna panjang 1000 tahun mamawa senjata berjuang negakeun agama Gusti ngaluhurkeun agama Gusti kabita amat Gusti cuman Gusti ngajadikeun umat abdi mah umat kaula mah aksaral umam pendek umurna wa aqlaha amalan jeung pagaweanana saeutik atuh moal bisa cara eta Gusti kabita tinggal kabita abdi mah hayang salamet ubat abdi sadayana kabita ngadenge perjuangan modal eta kumaha fa'atahullahu tabaraka wa ta'ala lailatul qadri cak Gusti Allah Muhammad mun hayang akur jeung jelema nu berjuang di Bani Israil baheula 1000 tahun mau senjata diilai kalimatillah amr ma'ruf nahi munkar umat maneh mah teu kudu kikituan dibere poe di bulan Ramadan Lailatul Qadar khairun min alfi syahr pokona mah asal di bulan Ramadan urang di tanggal 20 ka ditu ulah sare sanajan teu kadeuleu ku mata urang teu karasa ku urang Lailatul Qadar mapan tetep aya asal tanggal 20 ulah hedes ka dituna eta teh khairun min alfi syahr petigan Lailatul Qadar ma inna anzalnahu fi lailatil wa ma adraka ma lailatul qadri khairum min tanazzalul malaikatu war ruhu fiha bi idzni rabbihim min kulli amr salamun hiya hatta matla'il ilah lailatul qadar insyaallah ieu ngadongengkeun ulah jauh-jauh almarhum abah kula cek abah teh abah manggihan lailatul deuk maot teh dongeng ka kula 3 kali salila hirup 3 kali manggihan lailatul qadar teh hiji keur waktu masantren di masantren kene geus manggihan lailatul qadar pan urang mah masantren teh manggihan teh rang budak dongeng lailatul qadar dongeng lailatul qadar aduh ya Allah ya kumaha eta di pondok cenah keur teu peuting-peuting terus tahajud salat blak asa di mana eueuh ieu teh luhur teh eueuh tah luhur
tapi teu kebal plek oh Lailatul Qadar kahiji. Nomor kedua geus diimah di dieu. Ketika penting gitu penting Lailatul Qadar mah beurang sing hade. Ya aduh saya orang tiku paing mangian Lailatul Qadar jam 12 beurang. Wah tah aku ri budak kudu bakal grogol ieu budak. Ngarep Lailatul Qadar. Nomor kedua geus diimah di dieu tanggal 27 Ramadan tahun nama teu dibejakeun netalah mangga ada bimitina angin tiis anu luar biasa. Tah manggihan awalna cahaya-cahaya sarua ke nomor katilu tahun 2 tahun derek maot bulan Ramadan ieu ngalawudu pas ngalawudu jempol hurung kikitu hurung bae di kamar teh di kamar cai teh hurung jempol suku nu katuh teh hurung dikenyet-kenyetkeun kaget teh pan hurung terus bae terus ditutupan besi kadeuleuan lantaran keur mah di dapur di dieu tah kamarna ditutupan make anduk terus lempang ka kamar dibuka deui buak cahaya terus bae teu kadeuleu halang teu kadeuleu naon ku cahaya jempol suku awalna ti jempol. Nah, ingat Ramadan terus. Gitulah cerita almarhum salila hirup di dongengkeun sateu geus aya. Mudah-mudahan diampura dosana. Mudah-mudahan dilegakeun kuburanana, janten di kuburanana urang bisa bebarengan jeung anjeunna jagat di bawah bendera Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu itulah Gusti Allah mereka Kanjeng Nabi ialah Lailatul Qadri. Ngucap Gusti Allah Lailatul Qadri khairun min alfi syahr. Lebih bagus tibatan 1000 bulan tinggal urang kuari ngintip Lailatul Qadar. Mudah-mudahan urang kabehan bisa menang Lailatul Qadar walaupun teu kadeuleu ku urang tapi urang bisa kitu aya hirup udang di maleman Lailatul Qadar. Seterusnya ceramah Kanjeng Nabi ja'alallahu syiyamahu fardatan. Allah ngajadikeun puasa Ramadan sebagai puasa fardu. Wa qiyamal laili tatawwan. Allah ngajadikeun salat tarawihna sebagai salat sunnah. Man taqarraba fihi bi husatin minal khair kana kaman adda fardatan fi masjid. Sajelema nu dumadeus ka Gusti Allah di bulan Ramadan ku hiji kabagusan eta sarua je ngalaksanakeun fardu di bulan saja. Urang ngalaksanakeun puasa ngalaksanakeun salat sunah di bulan Ramadan sarua je ngalaksanakeun fardu di luar bulan Ramadan. Urang ngalaksanakeun sedekah di bulan Ramadan sarua je ngalaksanakeun fardu sedekah di luar bulan Ramadan ku gede-gedena bulan Ramadan. Ndek teu bungah kumaha kuan. Lantaran Kanjeng Nabi ceramah man taqarraba fi bi khislatin minal khair kana kaman ada fardatan fi masjid. Ngalaksanakeun kabagusan di bulan Ramadan eta teh seakan-akan fardu mun di luar bulan Ramadan mah ku gede-gedena ganjaran. Wa man ada fi fardatan sahaja nu ngalaksanakeun kafarduan di bulan Ramadan kana kaman ada sabaina fardatan fi masjid. Sarua jeung ngalaksanakeun fardu 70 kalian. Urang puasa di bulan Ramadan, sarua jeung 70 fardu di luar bulan Ramadan. Urang ngalaksanakeun salat di bulan Ramadan fardu ye. Misalnya zuhur, sarua jeung 70 kalian di luar bulan Ramadan. Iyalah keistimewaan agungna jeung gagahna bulan Ramadan anu diceramahkeun ku Kanjeng Nabi urang, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa syahrus sabri bulan Ramadan teh sahar sabar bulan sabar sedengkeun wa sabru thawabuhu al-jannah sabar eta ganjaranana surga. Bulan sabar teh sabar kumaha
Urang puasa isuk-isuk datang ke sore teu dahar mun teu sabar mal bisa. Dahareun aya inuman aya tapi urang henteu. Ditanya kunaon teu dahar? Sieun ka Allah. Kunaon teu nginum? Sieun ka Allah. Panganten anyar pemajikan aya teu make calana mangkani. Kunaon teu ditumpakan? Sieun ka Allah. Beres panganten anyar onang ieu mah biasa nu nyandung mapan kitu ban. Dipaksa kuno kolot. Ayo, teu siap dan nya. Tetep bae. Sieun ka Allah ih. Ya. Kebal kan ya. Bulan teu balik-balik. Ayo. Kajian Ramadan ya, bisa, sieun ka Allah. Sieun ka Allah. Ulah cara orang doyong. Pun kiai nyawan jelema nyandung didoyong, digembor aya. Datang ka nu kolot beurang bulan Ramadan. Ditumpakan metol ka urang. Masyaallah, siap dan kene wae. Nah, iya bulan sabar wa sabru fawaduhu ajannat. Sabar ganjaranna adalah surga wa syahrul muafat. Wa syahrul muzadu tuhur rizku jeung bulan ditambah-tambah rizki ku Gusti Allah subhanahu wa ta'ala. Lain lalagaan bulan Ramadan. Mana deui man fattara fihi shaiman kana magfiratan li dzunubihi. Saha jelema anu mere pangbukaan kanu puasa. Jelema mere pambukaan ka jelema nu puasa kana magfiratan li dzunubihi eta beberean jang buka puasa sarua jeung hampura dosa. Magfirah teh luar biasa lolobana lain lalang mantap kabita jasa. Sahabat teh kabita jasa ya Rasulullah atuh kami ge hayang beberean teh kami pantu boga. Teh Kangjeng Nabi walau bisiki tamratin. Ku gede-gedena ganjaran mere pangbukaan eta mun hayang-hayang amat mah ieu ganjaran lain lalagaan ganjaran mapiro ieu dizulubi ta eta teh mere sebun urang boga korma dua beulahkeun sabelah jang batur nu teu bogaeun sabelah jang maneh mun boga dua siring hiji mun boga 5 siring 2,5 lamun urang boga 1 kilo siring 1,5 kilo ieu mah loba jasa bogana beulikeun Masya Allah, ini merek pangbukaan teh ya, lain letik-letik gajar. Aduh, orang mah diomong gitu teh, ada omong gitu, asana loba nu mere ya gua. Jadi pikiran teh lain hayang mere tolol. Emang ngeres ka bagi mah. Pikiran teh kudu lah hayang mere, ayo mah lain asana ieu, loba nu mere ieu. Bangsa Kiai Golkar memang tarolol. Ulah itu kudu udah aing ieu berusaha aing hayang mere masyaallah. Kitulah jeung deui di samping kana magfiratan li dzunubihi wa isqaraqabatin minan nar jeung ngamerdekakeun raqabah tina neraka. Jadi pembebasan neraka. Urang mere sedekah mere pangbukaan kanu puasa Ramadan di samping diampura dosa dibebaskeun deui tina neraka. Alhamdulillahirabbil jeung deui kaistimewaana wa kana lahu mithlu ajrihi min ghairi ayyin qasam min ajrihi syai'un. Dibere ganjaran sakumaha ganjaran nu puasa. Urang lamun mere kadaharan mun mere pembukaan kanu puasa, urang dibere ganjaran sakumaha puasana nu dibere ku urang bari teu dikurangan ganjarannya na. Wah, itu mengis dobel lagi dombel dada ikut. Kalkulator hese ngitung. Hese ngitungna kalkulator teh. Urang mah pakai kalkulator teh pakai ngitung kieu sih urang mah. Lamun urang minjem 100 juta berarti bungana sabaraha kana? Teuris yang bunga bejakeun. Ayo geran. 100 juta sabaraha bungana? Mun ngitung kos kitu mah bisa. Tah, hitung kurang be mun ayeuna saurang ku aing dibere, mun duaan ku aing dibere, lamun aya santri 500 dibere, mun 1000 ku aing dibere, fakir miskin ku aing. Geus luar biasa mantap lamun aya jelema barahan jasa di bulan Ramadan, maot moal ngambe-ngambe acan kana kitu silalatu neraka ngambe ge moal. Geus langsung surga bae geus mah. Etalah keistimewaan bulan Ramadan. Ya, iyalah ceramah Kangjeng Nabi anu pohara. Mentak qalu ya Rasulullah laisa kulluna najidu ma naftiru shaim. Kami tentu boga yang mere pangbukaan qala Rasulullah te Kangjeng Rasulullah yang telah wahab
man fattara shaiman ala tamratin aw syurbati main aw bazaqati labanin wa huwa syahrun awwaluhu rahmatun wa awsatuhu nutratun wa akhiru aitqun minan nar. Sabogana bae boga baju bikin baju, boga kitu hiji korma bikin hiji korma, boga salegut cai bikin salegut cai, bogangan saukur saserat susah bikin. Ieu mah lain lalagaan ulah datang ka teu sedekah di bulan Ramadan lantaran keur diperhatikeun jasa ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Tak mudah-mudahan urang kabeh diberi milik ku Gusti Allah, diberi rezeki ku Gusti Allah, sehingga urang di bulan Ramadan bisa sedekah, bisa aya dina ridha Allah Subhanahu wa taala, aya dina maghfirah Allah Subhanahu wa taala. Di antaranya kewajiban puasa dua hari umurin khamsa hiji di kamali Syaban salasina yauman, sempurna bulan Syaban 30 poe. Yes, bulan 3 hiji dina itu bulan Islam mah dina Hijriah mah salge 30 poe. Yes, berarti isukna langsung Ramadan. Mereka duanya diruyatil hilal fi hakiman ra'ahu, ningali hilal bagi jelma anu ningali kana hilal wa in kana fasiqon. Lamun urang teu ningali hilal dengekeun instruksi pemerintah ieu ru'yatna iraha, sebab urang kudu nyaho wa salisuha bi subutihi fi hakim man lam yarahu bi adli syahadah. Nomor kaobatna bi ikhbari adli riwayah. Nomor kalimana bizanni dukhul Ramadan bil ijtihad, nyangka asup Ramadan kalawan ijtihad man istabaha alaihi zalik, bagi jelema nu keliru tentang waktu Ramadan. Nu jelas kudu nyaho waktuna urang teh iraha, sanajan urang puasa teh nyaho waktuna teh sah puasana. Na ieulah urang tunggu informasi Badan Ru'yat Indonesia kaya diumumkan ku presiden atau ku menteri agama, silakan tuturkan hasil daripada ru'yat di Badan Ru'yat tim di Indonesia, tinggal tunggu irah. Lamun nurutkeun hisab qot'i, hitungan falak jatuhna penon ieu. Lamun hitungan epimeris, aya hitungan nyukom, aya hitungan hisab qot'i berdasarkan sulam, aya fatur rahul Nah, lamun epimeris jatuhna ieu adalah tanggal 1 Ramadan jatuh pada hari Senin. Matahari terbenam 17.55 18,75 arah matahari 18,17 tegak laratipan kesiamannya. Aing jangan ngomong tegak arti ini ulang terima bersih aja bulanan. Insyaallah tinggi ulang 6 derajat 55,26 Jabru berarti 7 derajat ya. Arah hilal 12,54 kacaritakeun nu kos kitu nama terpenting. Tinggi hilal pada malam Senin itu adalah 6 derajat, 55. Ialah epimeris Inggris. Amerika nyukom jatuhnya ieu pada malam Senin adalah 6 derajat 57, beda setik sarua bae. Sulam aya anu 6 derajat, aya nu menang 7 derajat, nu kakula menang na 8 derajat. Oma ki 8 derajat itu 44 sawan 15 dakiko 42 sawan. Jadi tinggi bulan malam Senin teh luhur jasa bulan, sebab itu makna adalah malam minggu. Itu makna malam minggu na ieu teh irtifaqna malam Senin geus menang 8 derajat, paling leutik sulam aya nu meunang 6 derajat. Geus acara tahun ieu mah ittifaq kabeh puasa poe Senin. Bareng asana kabeh, mudah-mudahan bareng.
teu barengna lamun pamarentah kasalasakeun blon asana ieu mah ieu. Ru'yatna kumaha sih? Geus genep darjah, 7 darjah, 8 darjah masih can karu'yat keneh bae. Serahkeun ka rakyat bari ru'yatna. Kadeuleu ke ge tuh rampung putih ru'yat aing. Kadeuleu tuh bulanna ge 2 di dada. Aduh. Itu pada ru'yat teh ayo mudah-mudahan tapi jalan jelas bareng. Jadi lamun kuari urang poe minggu Senin berarti tinggal sabaraha poe deui eta? Tinggal 7 poe deui. Seninna tah eta urang puasa insya lebaranana urang Salasa. Lebaran Salasa berarti urang puasa 29 poe. Alhamdulillahirabbil alamin. Jawara mah geus heotan bae kurang sampai aing tenang ya. Sebab teu dititah poe na ku Kangjeng Nabi tapi bulan, sabulan hakaza wa hakaza. Artinya 29 aya nu 30. Bahkan Kangjeng Nabi puasa nu 30 poe hanya 1 bulan. Saliana 29. Jadi urang insyaallah nurutkeun teu kisab qati ieu puasa jatuh pada hari Senin yang akan datang minggu deui kemudian lebaranana poe Salasa menurut hisab qati. Adapun nurutkeun cek itu ru'yat tinggal ditunggu baik hasil daripada ru'yat di badan ru'yat pemerintah. Jelas bah insyaallah asana Senin sebab darjahna luhur nusok dipermasalahkeun. Darjahna lamun 2 darjah disulam kemudian 2 darjah leuwih disulam nuker ieu ge menang 3 darjah sulam dipermasalahkeun sebab nyukomna menang 1 darjah, 2 dipermasalahkeun da eta padahal sulama geus menang 2 darjah, 9 hampir 3 darjah mentak tetep bae di badan ru'yat aya kiai orang Semarang idinya datang ka dieu ka kula nanya Kiai, kapan Pak? Saya mah hari hisab ya, iya. Ini pemerintah mah besok. Terus gimana tuh? Terusin aja saya juga mau sama Kiai. Tolong deh coba. Ya ada main berarti di dalam lagi sudah. Kalau mau ngomong lagi seperti itu mantap. Nah, jadi kajian hukum lagi mun dibongkar tanu tahunan orang berbeda bakal kaisinan tanu nupurkeun pemerintah. Wani jasa kula mah. Sebab naon? Salah satu tim aya nu datang ka kula. Saya juga sama-sama Pak Kiai. Gitu amat ya, udah nggak usah ngomong. Mual, kula. Ayo gue terus. Mun anu ngahayukeun nyana moal kula ge. Nyana ngahayukeun. Antak hampir mayoritas kiai-kiai anu henteu berkiprah di perpolitikan nyekel hisab Jawa Timur, Jawa Tengah sebab di jerona teu aman. Iku ari mudah-mudahan aman. Ulah aya nanaon sehingga orang kabehan nikmat nuturkeun jelema-jelema anu di laluhur eueuh karaguan sebab ulah boga pikiran kena-kena nyana di luhur dihandap teu bari sangitung sing hade. Tapi lamun akur nyana jeung hitungan para ulama berarti hebat bisa dituturkeun. Mun teu akur teu bisa ulama maka jeung kumaha ge. Teu bisa bae ulama di mana kecuali ulama proposal lain lagi. Demi proposal walaupun puasa kurang no problem. Demi proposal. Teu alakur asal ke proposal we. Ulah ditaluturkeun hukumna teu beres. Engke bensin haram kayak dibeli. Biasa bae nu akur nu akurat bae rokok haram teu makruh titik. Geus jadi ngeunaheun nuturkeunna. Cek ulama haram, kredit haram, nyana malah halal. Rokok makruh, nyana malah haram. Tapi ngajualan mah terus nyana ge di kamar mah ngarokok deh nyana ge. Tampiling abek. Greget jaing mah. Teu seperti jadi kesimpulanana insyaallah orang puasa poe ti kuari geura mararandi rapihan awak sambut bulan Ramadan lantaran gagah jeung bedasna bulan Ramadan nu tadi geus dicaritakeun
sehingga orang rindu datanglah bulan Ramadan teh. Asa dek bersih awak teh. Geus geura gantung-gantungkeun baju jang taraweh kuari teh bersihan maksudna bersihan. Nu kapake taraweh mana nu bakal teu kapake napikeunna. Masyaallah. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Ternyata dina penutupan pengawasan ieu aya Bapak Wahidin Halim. Mun atuh hadir belaka tuh. Mantap kawinkeun ku urang. Silakan. Urang tuluykeun surutu sihatihi arba'atu asya, syarat sahna puasa 4 perkara. Islamul hiji beragama Islam, Yahudi, Kristen, Buddha, kafir mah teu asup kana persyaratan puasa. 2 wa aqlun, boga akal nu edan teu kudu puasa. Mun aya pejabat teu puasa ulah disangka salah keur edan. Ieu edan teu meunang puasa. Lain pejabat bae pedagang teu puasa ulah disalahkeun berarti keur edan. Pokona mah lain pejabat jeung lain pedagang bae beusi aya kiai Golkar teu puasa. Emang edan bae nya mah. Ada redan, nutup puasa geredan. Berakal. Katilu nikohun min nawi. Haidin. Bersih tina head wa nipasin jeung nipas. Usus ieu mah. Wedon atuh mah nya lalaki head. Eta mah sakumaha tamu teh. Aya tamu ka imah kula di dieu, suami istri pas deuk lohor. Kukula ditanya pemajikanna, "Nah, kalau mau sholat dulu. Saya mau sholat, nanti habis sholat baru saya tanya." "Oh enggak, saya lagi men." Ya otomatis kula nanya salakina kan. "Ya Bapak, mari kita sholat." "Saya juga sama lagi men." Yo, diborgol ku Aisyah. Ya, kalau men naon meureun. Masya Allah. Ih, aya rakyat Pak Wahidin bodoh kene. Enggak tahu men dia. Harus briefing dulu itu. Masya Allah, Masya Allah, Masya Allah. Iya, Kipu Doli kurang penerangan. Ya Allah, ai kitu mah teu nyahoeun nya bahasa Inggris misalnya nya understand, teu nyahoeun nya oh masalah geus. I love you mah kabeh ge nyaho ieu. Tapi ya itu nyaho men acan mah kaliwatan. Barang ditanya kok gula, "Bapak di mana?" "Ciku, Pak." Ya. Bodoh amat orang Ciku, Pak. Hiji Islam, 2 berangkat, 3 bersih tidak head jeung nipas. Nomor 4 ilmun bikaunil waqti qabilan saum. Nyaon kana waktu eta teh siap dilaksanakeun puasa. Nu tadi teh nulkeun hisab qati tanggal 1 Ramadan tahun 1432 2011. Iyalah hari Senin jatuhna non gitu ngalana bulan tinggina 6 darjah aya nu 7 darjah kula mah 8 darjah 15 dakikoh. Nah tanggal hijina lamun pemerintah atau eta non keur tanggal eta nasional tanggal sabaraha eta 1 Agustus berarti urang mengibarkan bendera pada tanggal 17 Ramadan. Insyaallah. Surutul wujubihi khamsatu asya, syarat wajib puasa 5. Hiji Islam, nomor kedua wa taklifun taklif, nomor katilu itaqatun kuat. Jadi lamun teu kuat ya ulah puasa. Diinstruksikan puasa teh nu kuat, nu teu kuat mah ulah puasa. Allah
la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Teu kuat ulah. Jelema kuatna puasa datang ke jam 12 buka daripada modarnya. Ulah paeh ku sebab puasa ulah. Di sana ieu boga penyakit mahna geus kronis jasa ya mahna geus pohara jasa. Lamun henteu diganjel ku roti nomor segede kieu. Ini mah tinggal muncul buka. Geus puasana datang ke jam 12. Jadi teu meunang. Ari langsung ti isuk-isuk mah aing mah jam moal kuat ieu buka ti isuk-isuk roti uduk jeung leupeut atuh ulah tah mah. Oke, datang ka ieu teu kuatna. Sing adi loba teu kuat kareuh. Nu bebeja ge kakula aya nu bebeja jelemana dedeg luar biasa. Hidung mengkoning, keker mun tinju jeung Mike Tyson biasana menangnya na. Tapi bebeja kakula ge cenah kula mau penyakit mah teu kuat jasa asal zohor we teh aduh cenah leuleus jasa kumaha teh puasa. Ulah puasa jeung bapak man engke di akhirat tuh ya paling ka neraka sageudeng lah. Artinya nu mantap kula diomong gitu beneran nih lain lalagan. Waduh sakit itu dah dampakna. Tapi bebeja jara teu kuat puasa itu percaya aing mah. Aing ditanya aing pamajikan sabar 2. Ya. Cabok bisa ku aing dia. Aing beteng teu kuat anu dihandap tendang terus. Insyaallah itu kok. Kudu kuat puasa nomor hiji Islam, 2 taklid, 3 itu kok obat, wasihatum sehat. Nu gering teu kudu puasa. Nu gering mah teu kudu puasa Allah teh mah hanyaeun jasa ka urang. Gering teu kudu puasa, ulah puasa. Sehatkeun heula awak. Nomor kalimana iqamah teh artina teu keur ka mamana. Cicing di mah teu keur musafir. Lamun keur musafir urang di dia ke Bandung, moal puasa masalah. Masalah dia ke Surabaya masalah. Cenah ieu mah jangan naik mobil lagi mobil pribadi ieu di jero aja kuat. Teu kuat teu henteu Allah sakali mere rusuh bae teu deuk puasa ge masalah. Ngan wajib qada. Ada qada mah nya teu puasa terus lempangan bae jelema tuh. Arkanuhu salasah. Rukun puasa 3 hiji niatun lailan likulli yaumin fil fardi. Niat ti penting unggal peuting sing hade. Mazhab Syafi'i mah unggal peuting. Teu meunang niat sakaligus nawaitu shauma syahri kulli, nawaitu shauma syahri kulli teu meunang. Tetep kudu unggal peuting be. Niatna minimal nawaitu shauma Ramadan lillahi taala. Tah eta cukup sakitu tah. Cukup sakitu minimal atawa sikir sadmah nawaitu shauma ghadin. Cukup bae sakitu. Pi Ramadan. Mangga. Eta geus cukup sakitu tapi nu sempurna mah nawaitu shauma ghadin an adai fardhi syahri Ramadhani. Ulah Ramadhani hadhihi sanati lillahi Teriak itu ribut Ramadan aja Ramadhani. Ribut. Ribut ke Ramadan aja Ramadhani. Ngaji henteu katanya. Nya ngan KBG jadi bae tama urusan maca ieu. Ngan lamun salah maca teh eta, mun salah maca eta mah udah maiban fit ahlinahu. Nyana teh tercela dalam bahasa. Ai puasana mah sah bae. Kegedean Ramadan aja Ramadhani ribut di musola datang ke tarawih wanita sakitu gecitungtun urang ku Nawawi nawaitu shauma ghadin an ada fardhi syahri didopatkeun tah Ramadhani hadhihi jadi Ramadhani didopatkeun kana hadhihi sanati lillahi taala geus ulah aya nu ribut Ramadan aja Ramadhani kurimah urang akurkeun Ramadhani hadhihi sanati lillahi ta'ala. Mun anu nanya pada itu mah cenah Ramadhani. Ramadan atuh cak jelema nu teu ngaji ka ditu bae tanyakeun ka Ki Uci, hayang ditampiling jago Ki Uci. Aja nanyakeun Ramadan aku iya. Saya mah keur carita penting tetep kudu niat unggal penting. Lamun teu niat wajib nyana ngalaksanakeun imsak lain puasa.
imsak haram nyana barang dahar nginum jeung jima sarua jeung nu puasa sanajan statusna nyana teh puasa tetep bae wajib imsak ke wajib kobo tapi hade niatna mentak di baheula di urang ngeureun aya Sultan Banten unggal mantes tarawih dituntun ku imam nawaitu soma wabina nadai perdusari Ramadan azizanati lillahi ta'ala imam datah sok mungkun bismillahirrahmanirrahim eta teh warisan ti para wali-wali Allah subhanahu wa ta'ala ai niatna teu kudu di masjid bae urang ya ke salat isya Allahu akbar aing bisi poholah niat tiap hari niat beunang ya jero hate mahal wal qalbu jero hate ye bari ngadaguan imam maca Fatihah urang niat ngan ulah diomongkeun jero hate diomongkeun mah batal jero hate jeung urang hate semoga dina hate ye cerita hate sia deh ke sia mah omong di semoga dina jadi tas taraweh ngopi ingat niat ya nah itu semua gue jadi decare orang cari daripada pohon si orang teh niat lah ya kuari ke sahur ke besi pohon niat decare nah itu semua jadi ebrak pemajikan Noel naon itu Noel lain naon siap enggak siap jima jeung pemajikan pas bejenang nganggeuseur inget kan ya kadang ku incu eta abah pan niatna kitu amat jero amat eta babari jadi bae tan niat mah kos kitu teh jadi bae yang penting niat nomor kahiji niat ti penting nomor kadua tarku muftirin ninggalkeun nu ngabatalkeun puasa aing lain poho mah zakiron mukhtaron wara jahilin mazur ingat mukhtar ngahaja-haja berarti tur teu bodoh kana hukum anu diuzuri ai kitu mah manehanna pohoan teu naon balik ti pabrik datang ka imah istirahat diturub saja teh waduh aya urut sahur teu inget saeutik-eutik acan ka puasa dibuka aya jengkol jeung sambal nya geus gideg we kaburu tah moal asup deui ka pabrik sikat teh dahar nya beres dahar minum nya 2 muk ngarokok deui tolong beres ngarokok Masya Allah sakjana orang yang puasa Ramadan eta kumaha tak kitu geus bae bacakeun alhamdulillahirabbil ngadoa ka Allah mudah-mudahan isuk poho deui Gusti masalah tapi kok kitu teh masalah pohoan mah masalah sakali deui si ada ieu nu bodoh bapan kos kitu bae ge jadi masalah nu pinter onam nu pinter nu maji nu masantren kiai masalah nu bodoh mah dengekeun ngan ulah ngahaja-haja sia bebeja poho padahal henteu geus ngarokok tuh aing pohoan padahal henteu teu sia tanggung jawab jeung Allah sama bodoh sia tah balik di pasar istirahat jam 1 ka imah teh pamajikan keur head ngongkong emang kitu meureun rangda masuk ngongkong bae ngongkong ye cek sarakina itu naon yang cucurut teh naon ngongkong gegeraan bae ditutukeun ku nyana lawangna dikunci ku nyana der bae beres pamajikanna urang kakak aji nanaonan kunaon ieu beres kumaha bulan Ramadan Masya Allah atuh lain kita tadi sia ngabejaanana jadi cukupna lamun aing kikieu ulah bejaan aduh masalah tinggal ngucapkeun alhamdulillahirabbil eta hadza min fadli rabbi kurang dahar fadl Allah jimat ti beurang pohoan fadl Allah ulah sering bae mah fadl Allah tah kitu inget urang dahar batal inget urang dahar minum batal mun teu inget batal atawa karep sorangan batal lamun dipaksa urang dipaksa diciekeun kita dahar
Tetap bu, tetap diwawalkan kunyana. Terus teu batal tak kos kitu tak teu batal. Henteu, tapi lamun kieu mah ayo sia. Aya dua ye. Kopi, susu, roti. Udah di dia aya tembakan pistol. Makan, kalau enggak makan gua bunuh lu. Gua tembak lu. Makan. Aja dijokot kunyana makaleunan. Pan eta mah ikhtiar nyokotna. Nah, itu mah batal tah. Sebab nyana nyokot ka dieu tah. Tapi lamun sabodonya na masih urang mah. Di bodohnya na geus didaharkeun ku urang. Urang na balem lamun cakap batal. Berarti maksud atuh. Mun calaka batal, ulah calaka dicarangapkeun ku nyana diwawalkeun, diasupkeun. Ai ka jero mah pantaman neureuy atuh hese. Eta mah hese pan mungsat temen deui mah. Ieu mah teu batal tah mah begitu. Batal sama, tapi lamun nyokot batal, calangap ge batal termasukna. Urang dipaksa titah jima jeung pamajikan. Atau zina, zina dipaksa ya urang kieu, betul diomeh heula pasti teng. Ja atupan ai teu hayang mah moal man, moal udang teng ya, tapi lamun urang ngendut saeutik batal. Dia teu meunang ngendut. Aing ngaji kos kiamat sih. Dibejakeun salah teu dibejakeun salah. Geus kos kitu bae pate dituna. Asal ngendut bae saeutik ka dieu batal. Lamun henteu teu ngendut-ngendut nya na cewek ge sapodo ge. Batal geus. Arere aing ngaji jeung urang lembur kieu doang. Kos kitulah. Nomor katiluna shaim nu puasa. Nah, kuari nu wajib qada. Wajibu ma'al qada'i lisawmi al-kafaratul uzma wa ta'zir ala man afsada sawmahu fi ramadan yauman kamilan bijima'in tamin nasimin bihil sawm. Ya jelema ngahaja-haja bulan puasa jima jeung pamajikanana ingat bahwa dirina keur puasa taetanya na kudu mayar kafaratul uzma tur dipikeun ditazirnya na ka Lampung ka ditu. Kudu ai kafaratul uzma tenan kafaratul uzma ta itqu raqabatin mu'minatin meuli abid ngamerdekakeun abid anu mukmin. Ya Allah ya Rabb. Berat ada luar biasa lamun urang bulan puasa jima na iyalah bahayana pohara jasa kudu mayar kafaratul uzma. Di samping mayar kafaratul uzma oge kudu ditakzir diwirang atau dipicen dua marhalah. Cerita baheula mah dua marhalah hese balik ai kuari mah dua marhalah teh adalah babari ti Lampung ka dieu ge babari jasa. Nu kira-kiranya na isinin kana balik ka mana dipicen teh ngan ai cek di ditu kitu mah Gitulah jadi sehingga deh bulan puasa mah ulah ngadeketan pemajikan heulangan nya lantaran ieu besi ai poho namun teu pohopan bahaya. Wajibu ma'al qada al-insak lisam fi sitati mawadi'a wajib disertai qada deui. Wajib imsak nya qada dina genep perkara hiji al-awalu fi Ramadan puasana di bulan Ramadan. Di lain bulan Ramadan sanajan nazar atawa kifarat tetep teu kudu. Nomor kaduana wajib qada jeung nuluykeun puasa ieu adalah bagi jelema tarik niat lailan fil fardhi ti pentingna henteu niat poho. Ti pentingna poho teu niat beurangna tetep bae wajib ngalaksanakeun imsak statusna lain puasa wajib qada. Nomor katilu man tasahara ghanan baqa'al lail pabana khilaf. Nyana teh sahur neuleuh jam barang jam 3:30 mantep ya kena sahur bae neuleuh jam 3:30 ya beres sahur beres ka masjid teh pun beurang amatnya beurang amat ya je horenganan horeng jemna isdet paeh jemna tetep 3:30 teh ngebaget bae jadi nyana tadi teh sahur horenganan jam 3:30 atuh teh kudu imsak status teu puasa wajib kodong ke mantek sing ade ke sahur tah jamna bener-bener keun heula nya bener-bener keun cas heula jamna batuna beusi engke kos kitu tah jam 3 horenganan jam 5
kudu nerapi disangka ku orang puting kene ternyata geus berang urang nginum urang sahur berarti statusna urang teu puasa wajib imsak engke bulan Syawal wajib qada. Nomor kalimana laman bana lahu yaumul salasi syabana lahu min Ramadan. Nyana teu puasa disangka ku nyana eta teh tanggal 30 bulan Syaban ternyata horeng geus tanggal 1 Ramadan dianggap punyanan can tanggal ternyata geus tanggal wajib manehna imsak tur qada. Nomor kagenep alaman sabaqahu ma'ul balawah min mabadatin wa imsakin ngala wudu. Begitu wudu tarik teuing wuduna ka dieuna tah kan ka kemur teh ata ka kemur cukup bae kocek ulah kenceng teuing ieu mah kenceng ja ka jero ya ka jero tah kos budak leutik ngeueum we kieu kunaon sia ngeueum lah inget pararana soreng nginum eta ulah kos kitu jadi urang ka irung pan sunah istin sakta ngintrak banyak mun urang wudu di bulan-bulan biasa di luar Ramadan sunah ku urang teh diinsert teh ditarik teh kena rapi kena bersih di bulan Ramadan mah teh sunah cukup kitu bae di luar bulan Ramadan mah kakemu sunah sebereng sunah di jero bulan Ramadan mah ulah teh mun katelanjuran lek ka jero batal puasana di samping batal puasana wajib diteruskeun bae engkena wajib qada. Pembatalan puasa batal puasa biridatin ku sebab murtad jelema puasa murtad batal wa aidin jelema puasa haid batal nipasin jelema puasa nipas batal awiladatin keur puasa anakan ngajuru ngalahir batal keur puasa wajununin edan batal sanajan sakedeung jasa keur puasa igmain ayan batal keur puasa sakarin tak ada di mabok ngaaja-aja batal mabok batal ya kailah sing harade puasana urang rapih disiapkan diri orang supaya puasa orang mantap sesuai jeung aturanana sesuai jeung marentahna yakni diperintahna orang ku Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Rapihan al-iftar fi Ramadan arba'atu anwa'in buka dina bulan Ramadan aya 4 macem hiji aya nu wajib bukana teu meunang teu buka kudu buka bae hiji jelema nu haid, jelema nu nipas. Lamun awe-awe puasa jam 12 berang berbaik keluar getih wajib buka. Teu meunang diteruskeun puasa. Wajib buka. Teu meunang we terus puasa teu meunang wajib buka. Bulan Ramadan ngalahirkeun wajib buka. Jadi nomor kedua aya anu meunang doang puasa anu meunang buka jaizun meunang doang kama fil musafir jelema berangkat ke Bandung sakadar jaiz ka Surabaya jaiz tangkilang ka Arab ge ka ditu ka Arab meunang buka cenah moal buka masalah sakadar wenang hungkul kitu kene nu gering tapi kuat ieu teh lamun diteruskeun mah puasa aya kemenangan ruso jelema kurang sehat buka puasana teh naon ada terus bae lah masalah dikira-kira ku sorangan bae aya nu wala teu wajib nu teu meunang teu jaiz mana jelema nu edan kumaha nu edan we teh mah nu edan ieu aya nu haram kaman akhara qada Ramadan mata makuni hatta dhaqal waqtu anu jelema boga qadaaneun 2 poe boga qadaaneun 2 poe di bulan Ramadan nu itu eta teh datang ka Ramadan nu ieu bahaya mun can ka qadaan sebab hadis Kangjeng Nabi aya anu nganyatakeun sanajan dhaif andai kata Ramadan itu can ka qadaan datang ka Ramadan nu ieu ta eta teh kudu dibayarna sapoena teh eta hadara 1000 poe ku gede-gedena dosa ngengke-engkekeun qada teh eta bahaya jasa 1000. Ya Allah ya Rabbi di hadis lain sanajan dhaif teu kudu dibacakeun ku kula hadisna tingali bae dina syarah irsyad ta eta teh aya anu nganyatakeun sapoe kuduna mayarna 30 poe ku gede-gedena dosa ngengke-engke puasa
Ngangke ke puasa teh gede jasa tah dosana. Aya deui nu urang mah kuari di mazhab urang nu boga kodoaneun tahun kamari. Kuari encan kakodoan ku gede-gedena ganjaen. Non dosana tetep bae ari kodo mah hiji dan bayar fidyah. Mun 2 tahun tetep kodo mah hiji bae, fidyahna bae nu ningkat 2. Selanjutnya ngan tetep baik ancaman Kangjeng Nabi ku ngengke-ngengkena iyalah anu bakal diproses engke jaga dia umal kiamah. Ulah engke andai kata aya jelema keur puasa kodo waktuna deui tanggal 28 Saban nyana kodo, tanggal 29 nyana jang kodo. Eta teh isukna kemudian tanggal 1 Ramadan deui waktu haram sama bukana sebab pun buka deui waktu.